Wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mangjaya separa kanca badai neraskin hanca dongeng muka tunda carios nyambung judulnya nyaita duriat kabawa ajal. Ia dongeng pramitra karangan koswara ayuna nincak bagian ka sebenarnya bagian ka 50. Supados Neng Imas tiasa ieu tiasa ngalongok kitu maksad jeung para wargi nu kumaha ieu Imasna teh nah ngalongok atawa nepi teu mangga urang teraskeun we para wargi carios nyamung judulna duriat kabawa aja nah cenah tuluy keun duriat kabawa aja apa nu ajal mah lianti tos kalangkung cenah ieu mangga atuh antosan para mitra dongeng mau panjang keneh masih keneh meubeut meulit para wargi. Sedangkan Nyisari tajan kadongeng kendai di pengkerna Nyisari sahat tajan kagamar para wargi sadaya. Nyisari boga cita-cita hayang naonte ngeruk harta bana mau jadi bapana kita mau jadi inung terena tuh pan tajan kagamar ya mangga para mitra urang terasku. Bu Mariati harita nyarita deui. Nyari kitu mah pamadegan hidup teu naon-naon hidup tacan daek nepungan ka ditu mah. Tapi ulah ngungkit-ngungkit nu geus kaliwat lantaran ayeuna mah sukma nage sakitu bener-bener micintana ka hidup. Gede harepan ka hidup teh hayang ngahiji jeung hidup. Hayang rumah tangga jeung hidup nyusul ka dieu ti Sumedang ka Bandung teh. Kunaon ari lain lantaran gede duriat mah apanan. Janji nage moarek ngarancabang pikir, moarek micinta ka Nyisari ayeuna mah. Mau cinta tarik kahidup sorangan tak itu? Pelangantosan hilawe bu, pamingke wengi kang sukma tu ayah kadiye, laras pengintan aja nato dama. Nyaku mah hidup ya ibu malah tibang tingan terwungku reki oge. Ayah alus we, ala pokok nama asal alus di akhir we. Tapi ingke sore ibu rekadi itunya. Balik ke mana bu? Nyanyi anak sukma ngarah yakin ngarah pugu. Karena itu yang hidup oge dapan ibu mah geus dibejaan yang hidup dah dimake ke Jakarta hidup mah. Oh nyemangat tuh udah selos nage. Abdi sono ke anjina teh namu ah bongan itu masuk mana gitu tuh dah. Si nyong-nyong di imah ibu reka pasar gilanya. Bu Mariati harita ningal ke nu jadi anak bebeja nama cenarek balanya ke pasar. Atau di imah sadi tinggal ke nengaku ini ngagawe nengaku ulang bay sorangan. Bari hatena kebak piruh rasa ka ingat mutaya babandingan anak. Kasukma. Kang Sukma hapunten abdi. Bila abdi tos nganyerikeun ka Kang Sukma. Saban Kang Sukma kadieu tara tepang sareng abdi, Kang. Kantos ku hal eta pisan akang janten teu dama. Sanaos kitu Kang Sukma saleresna maka cinta abdi ka dedeh abdi mung kanggo Kang Sukma nyalira. Taya pamaget sanes nu ku abdi dipicinta. Nu ku abdi diharepkeun pikeun tiasa ngahiji rumah tangga lintang ti akang. Kang Sukma. Ya abdi kang. Ni Imas hatena mah teu bisa dibobodo. Atina tetep wangi, tetep montel ka dirina. Sukma nu kumanehna dipicinta sagemblengna.
Bukumanehna dipieling kalayan jadi udagan geusan. Bisa ngahiji rumah tangga lo harmonis pilih ku kabagjaan jeung kabagjaan. Pilih ku kabagjaan ya beramitan. Sakumaha janjina tadi isu kanyi imas. Basa paso sore wanci asar akhir. Bu Mariati bebeja kanyi imas yen manen rek nyang sukma tea. Rek ngalayat dapa mikir nakarunya lamun sukma nuker gering sakumaha tadi isuk bebejaan ku bewiwi. Henteu dilayat. Mangkaning cina sok sasar bet karunya oge keur Mariati. Numatak najan harita salakina keur eueuh. Atuh tadi isuk apanan Imas geus kedal ucap. Yen meung nepungan ka sukma. Bu Mariati init sorangan kitu maksudna Bu Mariati. Bu harita geus beres dangdan karijung ini. Bade ka mana Bu? Ceuk Mi Imas harita nyampeulkeun kaluar ti kamar. Direret ku Bu Mariati tetela geuning Imas geus dangdan make pakaian paranti nyaba. Lain pakaian sapo poe paragi dirina di ima. Tari nyai narek ka mana geuning geus dangdan? Bu Mariati ni teh nantang tungan anakna anu memang alus laur hade tangtung. Alus wanda hade rupa komo geus dangdan. Saha lalakina nu teu kabandang mataknya. Ngabisi ni ima sarek init nyaba kanu jauh. Galanyunyi imas imut bari pokna. Ibu mah ditaros teh kala kamalik naros geuning. Heranlah tu nalika ayah nyai gening. Geus beres dangdan jiga rek init-initan ite. Mengatak ibu malik nanya. Nah tu kenging gitu abdi dangdos bu. Tu kenging abdi memiosan. Ih maka jeng gitu sagala maka temenang. Etawe ku ngadadak atu da menirewas nate ibu ma. Pilih di wagel atu da wawarto selama badai kamana ibu tecing. Nyimas geus pok nanyakin rek kamana nakanu jadi inung. Maka ya basa bisi diwagel sagala, bisi dicarek sagala kawas kabudak leutik we. Ibu mah apa narek ngalayan ka sukma teh nyai karunya, deudeuh teuing mun nepikeun ka teu dilayat teh lantaran ajan kumaha? Perlu ku urang diteang, tawa dilayat-layat wae mah kitu. Mios ku abdi we, Bu. Kumaha? Mios ku abdi, abdi bade ngalayan Kang Sukma, bade ngayakinkeun ka ayan Kang Sukma. Kaya mut ku abdi yen abdi teu asa Muntah teh saya teras pundung atau napi teras ngajauhan anjeuna. Salus kumaha anjeuna teh micinta ka abdi, abdi yakin. Ageung duriat ka anjeuna, janten kewajiban abdi upami abdi ayeuna ngalayan ka anjeuna. Sakedapan mah Bu Mariati teu bisa ngomong naon-naon gawenangan tibang timelong mencerong kana jadi anak. Manehna asa teu percaya ku dedengeanana ayeuna. Pantes lamun rek kitu sabab tadi isu. Apanan anakna teh kekepehan mung nepungan ka sukma tapi ayeuna geuning leah teh daek nepungan bari siga nu geus sadar kana kakaliruanana siga nu geus eling kana lilingeran. Ibu mah teu percaya ka abdi geuning ngadon melong bae ka abdi. Ceuk Nyi Imas males neuteup ka indungna. Lain teu percaya ye. Nyai nya jiga atuh rek ku hidup mah ngan bising perlu duit mah keur ka dokter mah wae saperluna sacukupna. Atuh bisi jang supar rek titira di dieu rek cicing heula di dieu teu naon-naon ngarah bisa kaurus. Jiga atuh rek init mah. Teu loba omong leos Nyi Imas ini. Teu kana mobil da deukeut apalan imah mangnana teh di gang Tungtung Kulon. Sedang imah Bu Mariati ayana di gang Tungtung Wetan. Jadi di gang atawa jalan alus sarua ngan pedah rada jauh. Satungtung katempo mah Bu Mariati nempokeun we tina teras imah nu jadi anak. Bari renya-renyu umat imut ngarasa kapi asem oge ku pamola nu jadi anak. Ih kitu geuning anak-anakan teh bawa aing geus dangdan satakar kebek. Rek ngalayan sukma bari sakalianna mejeng. Ari pek teh lah. Dangdan deh. Manehna oge rek ngalayan sukma. Ih. Jika atuh nyai lah jeung moga-moga wae bener panjangka nyai teh yeun sukma sanyana mah henteu gering. Ngarah henteu barabe wae mah kudu ubar ka dokter sagala. Bu Mariati ngalini ngarasa atoh jeung sugema dina hatena. Nyaksian jadi anak geus ini. Maksudna rek tepungan ka sukma rek ngalayan ka sukma. Ari Nyi Imas harita geus tepi ka imahna Mang Nana. Atuh ku Mang Nana jeung ku bebewi dibagiakeun kalayan kasomehan. Maranehanana. Ngarasa bungah jeung atoh ku kadatangan Imas harita. Sabadari tah diukan Imas dina teras imah. Leos bewiwi asup ka jero. Bebeja na mah rek nyaho sukma,
nakir sare atawa henteu. Padahal nu nyama bebeja ka Sukma nu aya di kamar, sakali kudu api-api siga geuring. Ngagoler bari nangkara kudu bari humarurung bari nyamat-nyamat Nyi Imas. Sukma atawa di bejaan aya Nyi Imas teh atuh bebebi gancang. Kaluar nepung Nyi Imas dina teras. Sanggeus papangih jeung Nyi Imas terus we diajak ka kamar ngalayan. Bukeur geuring teh. Niatana Sukma. Barang berai pantu dibuka, Sukma gancang pura-pura nuker gering. Manehna humarurung bari sasama terus nyamat-nyamat ngaran Nyi Imas. Sedengkeun panon mencerong kala langit kamar bangun jararauh paningeunan. Nyi Imas lain deui ngagebegna ningali kaayana buah hatena sakitu pikawatireunana. Gancang disampeurkeun, gek diuk dina bibir Risbang. Karayam leungeunna ngagarayam kana tarang Sukma bari lirih sasauran. Kang Sukma, ieu abdi Kang. Tapi najan tarangna dicagap, najan awak Nyi Imas antel kana awak manehna. Sukma siga teu milosea. Manehna anger mencerong kaluhur bari ngocoma ngomong sorangan. Imas, hampura Akang. Kunaon salira bet pundung panutan. Ya Kang jungjunan. Hapunten Akang teh geulis. Imas, Kang Sukma, ya apan abdi geringan Akang, sok dia ninggalin Akang. Lain, anjen malah ini Imas. Lantaran Imas mah moal bisa tepung deui. Imas mah ka Jakarta, mungan pangijeng Sukma. Oh iya, aduh ma, tulungan abdi mah abah, nasib. Jadi jelema anu mecinta ka batur bari batur mah geuninganan eubah reaksina cau amon di korangan akan nyere ka pipir-pipir kuringna amon sorangan abah ma abewe teu mikir-mikir. Sukma gegerungan bari mencetan tarang bangun karas sarieut bae para mitra. Negerinya bisa sisi nira nyawana ina perawari. Negerinya bisa sisi nira dan edun murawitra dek dasar. Kang Sukma. Bruk Nyi Imas nyuuh kana dada Sukma bari ngagaur ceurik kana nyarian jeung gegedena mangarasa watir. Nilikaayaan Sukma nu sasar nyamat-nyamat ngaran manehna. Tapi ayeuna maneh aya di dinya bet henteu di pirosea. Kawas ngewaun atawa bisa bae pohoeun deui. Nyaksian kaayaan kitu di jero kamar. Biwiwi terus we kaluar ngeteuyak. Ngantep Sukma nu keur digugurung ku Nyi Imas bari dihujanan cimata. Panto ditutupkeun, Biwiwi kebat ka warung. Ningalkeun alona jeung Nyi Imas nu keur paduduaan di jero kamar. Nyi Imas sarita para mitra masih kene nyuuh. Kana dada Sukma bari ceuri. Menyegruk bakat kuna langsa kacida. Ngaso heula para wargi sadaya sukses. Usaha Biwiwi teh para wargi. Kumaha terasna ieu dongeng? Kumaha geletuk batuna kecebur caina? Kumaha sanggeus katohian disanggeus cenah Sukma ngabobong? Namina geus sieur kumaha? Engke we jawabanna. Mangga para mitra sadaya ngaso heula ngaso. Thank you.
Imas masih kena nyuuh kana dada Sukma bari ceurik nyegeruk bakat kuna langsa pohara. Komo nilik beuleut Sukma anu pias korea selir nu eueuh getihan. Ngadatangkeun rasa pohara watirna keur diri Nyi Imas mah. Kang Sukma sing emut, Kang. Ya abdi aja di dieu nyarengan akang, hapunten abdi, Kang. Cek Nyi Imas bari ngagulang gaper awak Sukma atuh beungeut Sukma terus kumanehna digalentoran. Nyai, Nyi Imas panutan akang. Kunaon salira meni hewang-hewat teuing ka akang. Kunaon salira ditepangan meni alim. Akang teh melang wae. Emut wae ka salira panutan. Imas. Anggara Sukma nyamat-nyamat Imas sigan bener-bener teh eling padahal para mitra dasar tubuh. Padahal Nyi Imas apanan keureun narekeup. Keur nyuuh kana dada manehna bari ngedalkeun si panunu terus juuh eueuh saatna. Kang Sukma, ya abdi Kang Imas. Ngagubig-gubig awak Sukma, Nyi Imas hayang ditingali ku Sukma. Sukma ngareret kagigil terus cengkat diuh. Panon mencerong ka Nyi Imas dititip si genuh hayang sidik. Ditelak-telak si genuh hayang yakin. Bibir embut-embutan tapi tacan nyarita naon-naon. Kadua leungeun gap dicekelan kadua leungeun Nyi Imas bari pokna. Kang? Kang? Ya? Kang? Emut teu ka abdi? Kang Sukma? Panutan abdi, apan ieu teh nu kapicangcam ku akang teh? Abdi ge emut wae ka salira akang teh, Kang. Kang Sukma. Ya abdi panutan, Kang Sukma dedeh teuing, Kang Sukma. Bari anger nalak-nalak kana beungeut Nyi Imas. Sukma ngomong lalaunan. Saha ite? Saha nu aya di dieu teh saha? Imas, Kang. Imas. Nah, Imas mah teu aya nuju ka Jakarta. Ayeuna aya di dieu. Bohong lain Imas. Hapunten abdi, Kang. Saras nama lima teu ka Jakarta. Sekali dihapunten, Kang Sukma. Jadi laras itu Imas. Imas namina. Mohon Kang cobi sing emut Kang. Duh. Kang Sukma ya abdi Imas. Imas tukang suuk. Imas tukang surabi atau Imas numana. Ah, Akang Imas panutan Akang. Akang panutan abdi hapunten abdi. Gabrug Sukma dirontok di kekepan pageuna keur bari terus negruk ceuri. Mohon Imas kersa ka dieu. Mana bisa bade ngantep ka akang nu ka mautna. Sukma tungtungna manangkeup pageuh deui. Manehna ge ka Nyi Imas para mitra. Aye harita mah. Ningalingan untung ge ulun ningalikeun. Mun anu ningalikeun mah ta Sukma buringas da atuh teu celeuyeuh teu ribu teu gering-gering acan. Malah mun dicabak awakna ge teu nyebrat teu nyebret teu mitra. Biasa wae geus anu sehat. Hapunten abdi rumaos abdi ngabohong, Kang. Kedah dihapunten ngabohong. Ngabohong naon Imas ka akang. Imas tos nebihan akang, Imas sok nyumput ari akang ka ditu. Nyebatkeun kare rencangan, nyebatkeun ka Jakarta padahal aya, Kang. Teu naon, Mas. Urang sih dihapunten we. Jalmi namina terlalu putina kalepatan. Akang ngadak-ngadak sehat. Tos dilayat ku Imas mah. Mugi-mugi atuh kamu salah jengna sing teras janten sehat, Kang. Ya muga-muga we, akang janji. Mula bade ngeri ka Imas, akang hoyong nikah sareng Imas. Kitu bupami Imas nampi bageuh. Ditampi, Kang. Engal atuh suhunkeun ka pun bapas sareng pun biang. Ngara urang tiasa engal laksana ngahiji laki rabi, Kang Sukma. Mangga. Saena-enana ku akang baris dipulut ka sepuh Imas. Sukma ngarasa sugema taya hingana manehna jeung Imas terus silih trungrum ku kabingung ku kabingung ku kabuka ku kabungah ka asih nu pinu ku geterna rasa cinta. Para mitra sadaya, Bu Mariati tegenah cicing ayana di ima. Lantaran pikiranana inget bae ka Sukma sok sieun geringna bener-bener parna. Tapi teu kasawang kumaha ka aya Nyi Imas engke.
Sing upama sukma nepi katilar dunyana bari henteu kuansi laksana kawin atawa ngarumah tangga. Hal eta tangtu bae hiji kajadian anu teu diharepkeun. Najan kumaha manehna ngarepkeun yen nu jadi anakna teh laksana hiji ngahiji laki rabi jeung sukma. Nganu ngajadikeun melangna teh pedah sakitu geus wanci Isa, Nyi Imas can aya balik bae. Nya kitu kabeneran deui Pasukarta oge can datang ti Jogjana. Di Semarang manehna wae geura hayang nyusul ka imah Mang Nana. Hayang geura ngayakinkeun kana kaayaan nu sabenerna tentang sukma. Nah nya gering parna atawa gering biasa atawa mang ukur akon-akon ngara bisa papangi jeung Imas. Aya Mang Amplop tapi katempona siga nu capeun da tadi datang ti Majalaya langsung kanggon. Bari teu kungsi lila kadenge kerek nyegrek dititah ka pabrik tadi. Kamajalaya lantaran esu suratan kudu dipigawe ku bawahan anak Pasukarta. Datang nages buri terus ka enggon leples disusul ku kerek nyegre. Tarik naker. Mang Amplop eueuh deui. Nyampeurkeun ka Bu Mariati. Ari rek dihudangkeun karunya deui. Ngaso heula tungtungna para mitra sedaya ngaso. Ngaso heula ngaso. Bu Mariati. Tungtungna Bu Mariati harita ngahuleng sorangan di patengahan imah. Keur jongjon ngahuleng gerung di pakarangan imah aya mobil asup. Lain deui atuhna lantaran manehna sidikna keur yeun eta mobil tangtu mobil salakina nu kakara datang tas di Semarang nutuluy ka Jogja. Gancangna carita Bu Mariati kaluar mukakeun panto. Tanpa ngahudangkeun heula Mang Amplop da pamikirna karunya geus sare tibra. Jeung deui Mang Sabodo teh rek ge teu dibejaan oge. Piras salakina bari geus panggih rek langsung diajak ka imahan. Mang Nana kitu maksud Bu Mariati. Tapi barang berai panto kumanehna dibuka lain deui ngagebegna. Lantaran nu datang geuningan lain salakina tapi dua urang lalaki anu ngarorak keneh. Leuwih heran lantaran dua lalaki nu kakara datang make pakaian sing sarwa bodas, lir pakaian pagawe rumah sakit. Ngajeng-jeng tungtungna Bu Mariati ngarasa kaget jeung heran. Bari sakujur awak ngadak-ngadak jadi leuleus lungse taya tangan pangawasa. Samemeh Bu Mariati tumanya jalma nu saurang nu nangtung beula katuhu. Nu kumisna baplang jeung aya janggotan. Miheulaan ngomong pokna. Ngarorak keneh kumisna baplang atuh para mitra.
Sesmerah kene horenya. Punten dupi bumi napa Soekarta telaras ya gitu. Sumuhun laras dupi encep. Nuduan di mana atuh? Bari ngadareg-deg Bu Mariati temannya. Abdi mah di rumah sakit. Di rumah sakit? Mohon di rumah sakit, ngawartosan yang Pak Soekarta ayina aya di rumah sakit. Rumah sakit asal sadikin, ibu kadang-kadang itu ayina kene. Oh, kumaha atunya mangkaling nuju teh aya sasaha. Teu kada janten emutan. Engke teh sadi wartoskeun ka di kadieu. Ayeuna mah yeuh ibu kada ngiring sareng abdi. Nah, geuning ieu mah mobil pareman. Sareng mobil ambulan, sareng mobil plat beureum. Ya pokona mah ngiring ayeuna. Cepet para mitra. Aduh. Kubra Gumaryati ngagubrag kapiuhan para wargi sadaya. Harita kene alatan maneuli tonyok anjeunna satarikna ku jalma nu saurang deui. Heh. Maneh teu sabar pisan euy. Tong lah buru bawa ka mobil we ayeuna kene. Si aya manten jalma sejene jeung si bujangna nyaring deui. Sok atuh. Regenyeng Bu Mariati dina kaayaan kapiuhan digotong ku dua jalma nu marake pakaian sing sarwa bodas. Sup dia supkeun kana nyoboro jero mobil. Hari teteh para mitra katara weuteuh keneh mobilna. Geus kitu mah gerung dipajukeun kaluar ti pakarangan imah Bu Mariati. Satengah jam kurang leuwih ti sakaluarna mobil ninggalkeun buruan imah Pak Soekarta. Kurunyung aya mobil bodas datang ka dinya. Si horeng Pak Soekarta geus datang deui ti Yogyakarta. Hayang burang keneh datang teteh kaburu, puguh loba nu kudu dibereskeun di ditu. Untung nama datang teh geus peuting. Sanggeus mobil ngasupkeun mobil ka garasi, Pak Soekarta ngajugjug ka teras gedong. Lain deui ngagebegna barang kumanehna katempo panto geus muka bari dinya eueuh sasaha. Ai. Da urut saha ieu teh? Bet muka wayah kieu. Cik rek ka jero ah. Pak Soekarta harita dibarengan ku hate nu ngemuka heran. Asup ka jero imah alak ilik tetela eueuh sasaha. Buah-buah ulut bangsat nu ngagarong ya. Paling harta bana tapi wanya sore kene. Cing rek diteang ka kamar. Pak Soekarta asup ka kamar manehna tetela kosong Bu Mariati eueuh. Be. Ka mana ari pamajikan aing geuningan eueuh wae teh. Kaluar deui Pak Soekarta bari anger. Make baju nu tadi tacan aya maksud disalin. Nu penting manehna hayang tepung heula jeung anak pamajikanana. Leos Pak Soekarta asup ka kamar makan, ka kamar anakna, kabeneran henteu dikonci. Kasampak Nyi Imas ge eueuh di dinya. Pantes eueuh ge lantaran Nyi Imas ayeuna apan keur aya di imah Mang Nana di beulah kulon. Beuh. Nakeur kamarana ari Nyi Imas. Eueuh cenah hoream kaluar ti kamar ye. Hoream papanggih jeung batur aing ngomongna bae ayeuna ka mana? Komo jeung Sukma ayeuna geuningan eueuh cingrek diteang ah mangamplop ka kamarna sugana di kamarna keur sare. Pak Soekarta para mitra lempang kawangunan gedong beulah tukang maksudna marek neang kamar para gimang amplop. Datang ka hareupeun pantok kamar diputerkeun gerendelna tetela dikunci ti jero. Najan nutup Pak Soekarta yakin di jerona aya mang amplop lantaran kadenge sora kerek meni gegelegeran. Keur sare jiga na mangamplop mah. Kadenge kerekna meni gegelegeran. Cik rek diudangkeun lantaran aing panasaran ngeunaan pamajikan eueuh aing eueuh di imah ye. Pak Soekarta keketrok kana panto. Mang, mangamplop. Hudang heula mang ye, kuring aya perlu ye. Mang, hudang heula hudang. Bari keketrok. Kadenge di jero kamar nu keur ngeliat bari heulai. Jantuna mang amplop nu hudang kapaksa alatan dunungan keketrok jeung ita hudang ka manehna. Tapi mang amplop teu gancang mukakeun panto anggur manehna. Tumanya heula da hayang yakin. Manehna curiga sok sieun garong ngahudangkeun. Saha teh teh? Kuring mang gancangan buka ye bukakeun pantona aya perlu ye kuring teh. Aduh. Dunungan mang juragan teh. Benar. Bukan dosis kilap kan. Reket berai panto puk mang amplop. Panto kamar kumang amplop dibungka. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso, ngaso, ngaso.
Agaknya saja, cek mang amplop alangah elengi. Menihara rese muka kerupan dote eta deh, makin nyebuta jika bangsat segala. Ayo mang, heran kuring datangi panto hareupeut ke semuka yu. Terus muka kan? Punya kan? Gerayu orang tiang yuk. Tewas pasukarta lembang mihulaan. Mang amplop nutur kerupan diri. Satu kali anak muruk ke hareup, nyawe panto muka. Aduh. Muka saja tidak suaganya, pintar namanya itu kan? Ih, hari emang, jengah tadi, kemana hari ini, Mas? Mas, aduh ditanyakan hilaku Pak Soekarta. Tadi, ya, tadi, Mas, sudah di, ya, suka dia, ya. Ayah Bu Bibi, ngapal teruskan, ya. Cep Sukma itu tidak langsung. Mayar ada balas, ya, tidak mang nanti, ya, tapi teras, tadi, ya. Sonten, yang Mas, ya, angkat kali itu, ngalayat, ya, ke Cep Sukma, ya, ya. Sorangan kali itu, na. Umumnya diras, ya. Tejeng pemajikan kuring. Tadinya mau badai, namun Imas Alimu itu disarangan teh. Nyalajeng menyalirak itu. Hari pemajikan kuring, he? Inung budak, nak kemana itu aja? Ya tadi mah ayah dulu. Iya weh, sungguh dia di tengah bumi. Namun luka aja nama kemana. Kongkong, tapi malah. Sebutnya itu setuju, capek uang suruh di pabrik di majalah itu, kan? Terasa enggak buhar. Alasan wongku, nyata mah, sareti berat gening. Mengapa-apa kos bangke. Kapan temu katanya ho pemajikan kuring awak tanya ho kena tungguan di dia kuring reka imah namang nana mang beringin tu ulah tungguan di dia naon bari nage kejelik Basukarta keluar ngageding lempang muru ka imah mang nana jeung bibi ngahaja hayang gancang geura tepi kanu dituju. Para mitra sadaya tuna carita kaayaan di sejen tempat. Sukma jeung Imas dariukna geus pindah deui ka tempat tengahan. Ngariung jeung Mang Nana katut diwiwi. Itu ieu kabehanana aya dina kabungahan. Sukma bungah lantaran ayeuna mah bisa tepung jeung Imas. Atuh jeung Imas deui oge ayeuna mah ngarasa atoh ku ayeuna Sukma geus cageur. Imas teu nyahoeun lamun sanyana manehna geus dibobodo atawa geus dibohongan ku Sukma. Yen sanyana mah Sukma ukur gegeringan. Tegering sanyana ukur akon-akon, wakon bungkul para mitra. Sabaliknya Sukma ayeuna geus nyahoeun, karena kaayaan Imas nu ngabohong, nu ngabobodo nyebutkeun ka Jakarta, nyebutkeun ka babaturanana. Padahal kabeh oge ku alesan bungkul. Ukur ngabohong bungkul ngarah henteu papanggih jeung Sukma. Lain teu bogoh, lain teu cinta, ngan ambek wae bongan geus ngaheroan ka Nyi Sari. Jeng amak peda haku bumi jeng kupadulah manehana nages dicarekan. Hal eta kabeh oge kuning Imas diterangkeun ka Sukma. Haeta ngalantaran kuning Imas beki gede ka cinta ka Sukma. Atuh Sukma beki deudeuh beki geget beki meumeut ka Nyi Imas para wargi sadaya. Nyi Imas nuhun aina tiasa riung mungpulung. Di dieu bari aya dina kaayaan sehat teu kirang naon-naon. Nah kita deui ka ayan Sukma, ku ayan didaya, diteang ku Nyai, geuning jadi sehat. Najan tacan sagemlengna sehat. Hal ieu ngajadikeun kabungah nu pohara keur emang katut meuli di dieu. Jadi ayeuna mah geus gembleng meureunna nya pamaksa dan hidup teh jeung Sukma teh. Parantos, Mang.
Kalau Nyi Imas bari tungkul bekating ku ngarasa era. Waktos nasib. Dugi ka dieu heula para mitra nuju duana nya, nuju duana. Carios nyambung nuju duana duriat ka bawa ajal. Mang Jaya sapara kancang ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Atuh para mitra mudah-mudahan aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bahet sarek dina mang dongengkeun ieu dongeng kirang nyugemakeun, hapun teu kasukun. Mangga sapunyere pegat simpai patarai patepang deui, winujeng kantun bae kasadayana, mangga permios.